aslami ari ieu eta duana Buroidah al-Aslami radhiyallahu anhu. Waruya sareng diriwayatkeun naon annahu sayaktosna kalakuan sareng tingkah kola eta parantos ngadawuh lahu ka eta Buraidah al-Aslami saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kana lapad ya Buraidatu, hei Buraidah, ala naha henteu ualimu rek ngawurukan kaula cek Rasul ka kaanjeun Buraidah kalimatin kana pirang-pirang kalimat. Man ari saha bae jalmana aroda eta ngersakeun saha Allahu Gusti Allah bihi ka eta si man khairon kana alus alama tah ngawurukan. Tah ngawurukan Allahunna kana itu kalimat iyahu ka itu man. Suma lam yunsi tuluy henteu mohokeun Allah hunna kana itu kalimat iyahu ka itu man abadan dina salalawasna. Qola ngajawab eta Buraidah, pakultu teras ngucap kuring bala atuh kantenan ya Rasul hoyong. Qola ngadauh kanjeng Nabi, kul sok ucapkeun ku anjeun Buraidah, Allahumma inni do'ifun faqawwi fi ridoka do'fi wa khud ilal khairi binasiyati waj'alil islama muntaha ridoya. Allahumma inni do'ifun faqawwini wa inni zalilun fa'izzani wa inni fakirun fa'agnini ya arhamar rahimin. Allahumma ya Allah, ini sayaktosna abdi teh do'ipun eta anu lemah. Fakowi maka mugi yang nguatkeun Gusti fi ridoka dina rido Gusti do'fi kana lemahna abdi. Wa khud sareng mugi nyandak Gusti ilal khairi kana kaalusan binasiati kana embun-embunan abdi. Waj'al sareng mugi ngajantenkeun Gusti al islama kana Islam muntaha ridoya kana panuntungan rido abdi. Allahumma ya Allah, ini sayaktosna abdi do'ifun eta anu lemah. Pakowi maka mugi nguatkeun Gusti nika abdi. Wa ini jeung sayaktosna abdi zalilun eta anu hina. Fa'izza maka mugi ngamulyakeun Gusti nika abdi. Wa inni jeung sayaktosna abdi teh fakirun eta anu fakir. Fa agni maka mugia nyugihkeun Gusti nika abdi ya arhamar rahimin. Doa Uqobisoh bin Mukharok bin Mukhorik. Doari ieu eta doana Qobisoh bin Mukhorik. Idkola dina waktuna ngucap eta Qobisoh li Rasulillah ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alim mugia ngawurukan Gusti nika abdi kalimatin kana pirang-pirang kalimat. Yanfa'u anu bakalan maparinan manfaat nika abdi saha Allahu Gusti Allah biha ku eta kalimat. Pakod kaburo makanya tages kolot naon sinni yuswa abdi. Wa ajistu jenggis apes abdi an asya'a tina pirang-pirang perkara kasirotin anu loba. Kuntu bukti kuring a'malu eta ngamalkeun kuring hak kana itu kalimat. Pakola teras ngadauh Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam, amma li dunyaka anapon pikeun dunia anjeun. Paida solaita maka di mana solat anjeun algodata dina waktu subuh. Pakul maka kudu ngucap anjeun salasa marotin kalayan tilu pirang-pirang balikan. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim.
Fa inna kada sayaktosna anjeun ida kulta. Eta di mana ngucap anjeun huna kana itu subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Amin ta. Tah salamet anjeun minal gomi tina kasusah. Wal judami jeung tina kesrek. Ya. Tina kesrek panyakit. Naon panyakit corob. Wal barosi jeung corob. Wal falihi jeung paeh sabeulah awak. Paeh sabeulah awak mun ieu mah mati sabeulah kitu mun urang mah naon atuh setruk. Wa amali akhiratika jeung anapon pikeun urusan akhirat anjeun pakul maka kudu ngucap anjeun Allahumma ya Allah ihdi mugia nuduhkeun Gusti ni ka abdi min indika ti pihak Gusti wa afdil sareng mugia maparinan nugraha Gusti alayya ka abdi min fadlika tina kurniana Gusti wang syur sareng mugia nyebarkeun Gusti alayya ka abdi min rahmatika tina rahmat Gusti wa angzil sareng mugia ngalungsurkeun Gusti alayya ka abdi min barokatika tina keberkahan Gusti. Sumakola teras ngadau Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ama inget innahu saestuna kalakuan jeung tingkah idza wafa eta di mana-mana nyumponan bihinna kana itu kalimat saha abdun seorang hamba yaumal kiamati engke dina poe kiamah lam yada tah mual matak ninggalkeun lam yada anu henteu ninggalkeun si abdun hunna kana itu kalimat futiha maka dibukakeun lahu pikeun si abdun naon arbaatu abwabin opat pirang-pirang pintu minal jannati ti surga payadhulu mak yadhulu bakal asup itu abdun min ayyiha tinu mana bae itu arbaatu abwab sya'a karep eta si abdun. Doa u Abi Darda ari ieu eta doana Abi Darda radhiyallahu anhu. Kila dicaritakeun li Abi Darda ka Abi Darda radhiyallahu anhu. Qodih tarokot nyata narima kahuruan. Narima kahuruan naon daruka imah anjeun. Wakanat jeung bukti naon annaruseuneu kod wakoat etanya tatumiba itu nar timahlatihi di kampungna eta Abu Darda. Pakola tuluy ngucap eta Abu Darda. Makana tebukti saha Allah Gusti Allah. Yaf'ala eta yen midamel Allah zalika kana itu ihtirok. Pakila tulu dicaritakeun lahu ka eta Abu Darda naon zalika itu qodih tarokot daruka salasan kalayan tilu kali. Wa huwa bari ari itu Abu Darda yaqulu eta ngucap Abu Darda maka nallahu liyaf'ala zalika. Summa ata tuluy datang hu ka eta Abu Darda saha atin anu datang. Pakola tuluy ngucap eta si Atin ya Abu Darda hei Abu Darda inna naro sayaktos nasene hina danat dina waktuna deket eta nar mindarika ti imah anjeun tofiat tah pareum itu nar. Kola ngucap eta Abu Darda kod alim tu nyata terang kuring zalika kana itu inna narohi nadanat mindarika topiat. Pakila tulu dicaritakeun lahu ka eta Abu Darda ma nadri teu apal kami ayu kaulaika ari anu mana tina dua ucapan anjeun ajabu eta anu leuwih aneh. Kola Abu Darda ini sami ini saya tosna abdi sami tu etang nguping abdi
Rasulullah ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala barina sasauran Rasul. Man ari sahabe jalmana yaqulu eta ngucap man haula'il kalimati. Kana itu pirang-pirang kalimat filailin dina waktu peuting, au naharin atawa dina waktu berang, lam yadurru tah mual matak ngamadorotkeun huka eta man naon syai'un hiji perkara oge. Wakon kultu barinya tangucap kuring hunna kana itu kalimat, wahia jeng ari itu kalimat te Allahumma anta robbi, ya Allah anta ari gusti te robbi eta pangeran abdi. La ilaha illa anta te ayadei pangeran iwati gusti alaika ka gusti wungkul. Tawakal tu tawakal abdi wa anta jeng ari gusti robul arsi, eta anu mangeranan aras al azimi anu agung. La haula te aya daya upaya eta tetep, wala kuwata jeung taya kekuatan eta tetep illa billahi angin ku pertolongan Allah al aliyyi anu maha luhur al azimi tur anu maha agung. Masya Allah, ma ari perkara naon bae sya'a anu ngersakeun saha Allah Gusti Allah kana ma kana eta bukti itu ma. Wa ma jeung ari naon bae perkara na lam yasha anu henteu ngersakeun Allah kana ma lam yakun tah mual bukti itu ma. A'lamu terang abdi annallaha kana sayatosna Allah ala kulli syai'in kana sakabeh perkara qadirun eta anu kawasa. Wa annallaha jeung sayatosna Allah qad ahato eta nyata geus ngaliputan Allah bi kulli syai'in kana sakabeh perkara naonana ilman panguningana. Wa ahso jeng ngitung Allah kula syai'in kana sakabeh perkara naunana ada dan bilanganana. Allahumma ya Allah inni sayaktosna abdi a'udhu eta nyuhunkan pangriksa abdi bika kagusti min syari nafsi tina goreng nadiri abdi wa min syari kulli dabbatin jeng tina goreng na setiap perkara anu kumarayap. Anta ari gusti ahidun eta anu nyepeng binasiatiha kana embun-embunanana itu kulli dabbatin. Inna robbi sayestuna pangeran abdi ala sirotin eta netepan kana jalan mustaqimin anu lempeng. Doa ul kholili ari ieu eta doana kholilullah Ibrahima tegas nama Kanjeng Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Kana buktos Nabi Ibrahim kiyakulu eta sasauran Nabi Ibrahim ida asbaha di mana-mana jadi pas subuh-subuh ieu Nabi Ibrahim. Allahumma ya Allah inna hadza saestuna ieu yaum kholkun eta te ciptaan jadidun anu anyar. Faftah maka mugia mukakeun gusti hukana ieu hadza alayya ka abdi bito'atika ku bisa to'at ka gusti. Waktim sarang mugia nungtungan gusti hukana iya haga li piken abdi bimagfirotika kalayan magfiroh gusti waridwanika jeng karidoan gusti. Warzuk sarang mugia ngarizkian gusti nika abdi pihi dina iya haga hasanatan kana kaalusan. Takbalu nampi gusti hakana iya hasanah minni ti abdi. Wazaki sarang mugia ngabersihkan gusti hakana iya hasanah. Wadoif sarang mugia nikelken gusti hakana iya hasanah li piken abdi. Wama jeng ari naon bae perkarana amil tu anu parantos migawe abdi pihi dina iya haga min sayiatin nyatana kagorengan fagfir maka mugia ngahampura gusti hakana ieu sayiah lipikeun abdi innaka ghafurur rahimu wadudun karim. Qala Nabi Ibrahim wa man jeung ari sahabe jalmana daa eta ngadoa ieu si man bihada duai ku ieu doa ida asbaha di mana-mana subuh-subuh ieu si man pakod ada makanya tanyumponan ieu si man syukro yaumihi kana bersyukur dina poenan eta man. Doa Isa alaihi salatu wassalam kana buktos Nabi Isa yaqulu eta sasauran Nabi Isa Allahumma ya Allah
ini sayaktosna abdi asbahtu, eta jadi subuh-subuh abdi, la astati'u, henteu kaduga, eta henteu kaduga abdi, daf'ama, kana nolakna perkara, akrohu anu mikangewa abdi. Wala amliku jeung teu bisa ngamilik abdi naf'ama kana kamanfaatan perkara, arju anu ngarep-ngarep abdi kana ema. Wa asbaha jeung jadi subuh-subuh naon al-amru urusan, biadi goiri dina kekuasaan lianti abdi. Wa asbahtu jeung jadi subuh-subuh abdi murtahinan eta anu ngagadekeun, ngagadekeun bi amali kana amal abdi. Fala fakiro maka teu aya, teu aya anu pakir eta tetep apkoru anu leuwih pakir mini tinimbang abdi. Allahumma ya Allah, la tusmit mugia ulah ngabungahkeun Gusti bika abdi, adui ka musuh-musuh abdi. Wala tasu jeung ulah rek mugia ulah rek ngagorengkeun Gusti bi kusabab abdi sodiki ka sobat-sobat abdi. Wala taj'al jeung mugia ulah rek ngajadikeun Gusti musibati kana musibah abdi pidini dina urusan agama abdi. Wala taj'al jeung mugia ulah ngajadikeun Gusti adunia kana dunia akbaro hammi kana panggede-gedena tujuan abdi. Wala tusallit jeung mugia ulah ngawasakeun Gusti alayya ka abdi man kajalma la yarhamu anu anu henteu mikanyaah ieu man ni ka abdi. Ya hayyu ya qayyum. Doa ul Khadir ari ieu eta doana Nabi Khidir alaihi salam. Yuqalu dicaritakeun naon lapan innal Khadiro saestuna Nabi Khidir wa Ilyasa jeung Nabi Ilyas alaihi masalam. Idal takoya eta di mana-mana patepung Nabi Khidir jeung Nabi Ilyas pikuli mausimin dina setiap musim. Lam yaftariko eta henteu pati-pati papisah itu Nabi Khidir jeung Nabi Ilyas ila an hadhil kalimati kajaba tina ieu pirang-pirang kalimat. Bismillahi masyaallah la quwata illa billah. Bismillahi masyaallah kullu nikmatin minallah. Masya Allah. Al khairu kulluhu biyadillah. Masya Allahu. La yasripusu'a illallah. Faman atu arisahabai jalmana kola etang ucap manha kana iya kahadihil kalimat salah sama rotin kalayan tilu pirang-pirang balikan ida asbaha dimana subuh-subuh iya'man amina tah salamet man minal khorki tina kaduruk wal gorki jeng kakerem wasyaroki jeng dipaling insya Allah ta'ala. Doa umakrupin al-karhi ari ieu eta doana makruf al-karhi radhiyallahu anhu. Kola sasauran sah Muhammad bin Hasan kola ngucap lika kuring sah makruf al-karhi ala naha henteu muallimu ngawurukan kami kaka anjeun asro kalimatin kana 10 pirang-pirang kalimat homsun arinu 5 li dunia eta tetep pikeun urusan dunia wa homsun jeung arinu 5 deina lil akhirati eta tetep pikeun urusan akhirat. Man ari sahabe jalma nadaa eta ngadua man Allah ka Allah azza wa jalla bihinna ku ieu asru kalimatin wajada tamanggihan ieu si man Allah ka Allah taala indahuna disandingeunana ieu asro kalimatin. Kultu ngucap kuring uktub sok tulis ku anjeun ha kana ieu had asro kalimat li pikeun kuring. Kola ngucap eta makruf al-karhi la moal walakin urodidu jeng tatapi narek ngabulak balik kuring hak kana ieu asro kalimatin alaika kanjen kamarod dada sapertikeun yen ngabulak balik hak kana eta asro kalimat
alayya kakuring saha Bakar bin Hunes. Bakar bin Hunes rahimahullahu ta'ala. Jadi Muhammad bin Hasan nampi ti Ma'ruf al-Karhi, Ma'ruf al-Karhi nampi ti Bakar bin Hunes. Hasbiyallahu lidini, hasbi ari nu nyukupkeun ka kami Allahu eta Allah lidini pikeun urusan agama abdi. Hasbiyallahu lidunyaya, hasbiyallahul karim lima pikeun perkara ahamma anu nyusahkeun itu mak nika kuring. Hasbiyallahil halim al-qawiyu liman bago, liman pikeun jalma bago anu lacut iman alaya kakuring. Hasbiyallah, hasbiyallahus syadid liman pikeun jalma kada anu nipu, anu non kada anu nipu ieu si manika kuring bisuin kana kagorengan. Hasbiyallahur rahim indal mauti nalika maut. Hasbiyallahir rauf indal mas'alati dina waktuna aya pertarosan fil qabri di jero kubur. Hasbiyallahil, hasbiyallahul karim indal hisabi nalika hisaban. Hasbiyallahul latif indal mizani nalika mizan. Hasbiyallahul qadir inda siroti nalika mentas di sirot. Hasbiyallah la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Wa qad ruya jeung nyata geus diriwayatkeun an Abi Darda. Naon anaon saesuna Abu Darda qala Abu Darda man qala man ari sahabe jalma na qala eta ngucap man fi kulli yaumin dina setiap hari sab'a marotin kana 7 pirang-pirang balikan. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Kafa tah, kafa tah nyegah hu kafa tah nyukupkeun hu ka itu si man saha Allahu azza wa jalla makana perkara ahamma anu matak nyusahkeun itu ma hu ka eta man min amri akhiratihi tina urusan akhiratna man. Sodikon eta anu benar kana bukti mana au kadziban atawa anu bohong. Doa Utbatul Gulam ari ieu eta doana Utbatul Gulam. Wa qad ru'ya jeung nyata diimpenkeun til manami dina waktos kulem ba'da mautihi dina sabada mautna eta Utbatul Gulam. Faqala tuluy ngucap eta Utbatul Gulam, dakhaltu lebet abdi aljannata ka surga bihadhil kalimatiku sabab ieu pirang-pirang kalimat. Allahumma ya Allah ya hadiyal mudillina, wahai dat anu nuduhkeun kanu salasar kabeh. Wa ya rahimal mudnibina, wahai dat anu mikanyaah kanu berdosa kabeh. Wa ya muqila asaratil asirina, wahai dat anu maha ngahampura kana pirang-pirang kasalahan jalma anu salah kabeh. Irham mugia mikawelas gusti abdaka kahamba gusti dal khotori nukagungan pikarempaneun al azimi anu badag. Wal muslimina jeung kajalma nu Islam kabeh, kullahum tegesna sakabehna muslimin, ajma'ina tegesna sakabehna. Waj'al sarang mugia ngajantankeun gustina kabis sadaya ma'al akhyari sartana pirang-pirang jalma anu aralus almarzukina anu dirizkian kabeh. Alladzina tegesna ma jalma-jalma an'amta anu parantos maparina nikmat gusti alaihim kaeta ladzina minan nabiyina nyatana ti para ti golongan nabi kabeh, wasidikina jeung golongan sidikin, wasyuhada wasolihin. Amin ya rabbal alamin. Doa Adama ari ieu eta doana Nabi Adam alaihi salatu wassalam. Qolat saha Aisyatu radhiyallahu anha,
Lama aroda dina samangsa ngamaksud saha Allahu Gusti Allah, dina samangsa-mangsa ngersakeun saha Allahu Azza wa Jalla, ayatuba kana yen nampa tobat Allah ala Adam ka Nabi Adam alaihi salatu wassalam. Topatah toap Nabi Adam bil baiti di Baitullah sab'an kalayan 7 kuriling. Wa wajeng ari itu al bait yauma idin dina poenan eta tofa laisa eta lain iye laisa eta laisa eta henteu itu toap bima bena robuati hamroa eta tetep dina anu diadegkeun muncugug anu beureum lain dina tempat anu luhur beureum kitu tah mal ieu nya. Oh kieu tah yauma idin dina waktuna topa laisa eta henteu Nabi Adam bimabnan eta dina tempat anu diadegkeun robuatan hamro'a tegesna nama tanah robuatu hamro gitu. Suma koma teras ngadeg eta Nabi Adam pas salatului netepan Nabi Adam rokatain. Suma kola Nabi Adam Allahumma innaka ta'lamu sirri wa alaniyati faqbal ma'dhirati wa ta'lamu hajati fa'atini su'li wa ta'lamu ma fi nafsi faghfir li dzunubi. Doa munajat riyadhah imannya. Allahumma ya Allah innaka sayaktosna Gusti ta'lamu eta uninga Gusti sirri kana rahasia abdi wa alaniyati jeung kana nemrakna abdi faqbal maka mugia nampi Gusti ma'dziroti kana sasadukna abdi wa ta'lamu jeung uninga Gusti hajati kana pangabutuh abdi fa'ati maka mugia maparinkeun Gusti ni ka abdi su'li kana pamenta abdi wa ta'lamu jeung uninga Gusti makana perkara pinapsi nu aya dina hate abdi faghfir maka mugia ngahampura Gusti lipikeun abdi dzunubi kana pirang-pirang dosa abdi. Allahumma ya Allah ini sayaktosna abdi as'alu eta nyuhunkeun abdi ka ka Gusti imanan kana kaimanan yubashiru anu napal itu iman anu napal eta iman te kolbi kana hate abdi wa yakinan jeung kana keyakinan sodikon anu bener hatta aklama sahingga yen yakin abdi anau kana saestuna kalakuan jeung tingkah layusiba eta mual matak ngeunaan nika abdi naon ilama kecuali perkara kata beta anu parantos mastikeun Gusti hukana eta ma alayya ka abdi warido jeng rido bima kana perkara kosamta anu parantos ngabagi-bagi Gusti hukana ema lipikeun abdi ya dzal jalali wal ikram fa'auhatului maparinan wahyu saha Allahu azza wa jalla ilahi ka Nabi Adam ini sayaktosna kaula cek Allah qad ghafartu etanya tages ngahampura kaula laka ka anjeun walam yati jeng henteu pati-pati datang nikah kaula saha ahadun saurang oge ming zuriyatika ti turunan-turunan anjeun payad ngutului ngadoa eta si ahad nikah kaula bimithli ladi kalayan pantarna doa da'auta anu geus ngadoa anjeun nikah kami bihi ku eta ladi illa gopartu kajaba ngahampura kaula lahu pikeun si ahad wa kasyaftu jeung ngaleungitkeun kaula gumumahu kana kaprihatinanana itu ahad wa humumahu jeung kana kasusahna itu ahad wa nazatu jeung nyabut kaula alfaqra kana fakir mimbaini aini ainaihi di antara dua panona eta si ahad wa tajartu jeung ngajadikeun tukang dagang kaula lahu pikeun si ahad mi waro ikulli tajirin ti satukangeun sakabeh jalma nu dagang
Wajaat jeng datang hukai ta'ahad naon ad dunia dunia. Wahia bari ari itu dunia rogi matun. Eta anu lindek. Wa ingkana jeng sanajan bukti ahad. La yuridu etan tengah maksud si ahad ha kana eta dunia. Doa'u Ali ibn Abi Talibin ari ieta doa'na Ali bin Abi Talib. Roang ngariwayatkeun hukaeta Sayidina Ali anin Nabi nampi ti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam anahu kana saestuna Nabi qala Nabi innallaha ta'ala saestuna Gusti Allah ta'ala yumajjidu eta ngagungkeun Allah nafsahu kadat Allah kula yaumin dina saban-saban poe. Wa yaqulu jeung ngadau Gusti Allah inni anallah inni sayaktosna kaula ana tegesna ma ari kami Allahu eta teh Allah Rabbul Alamin inni anallahu la ilaha illa ana alhayyul qayyum inni ana Allahu la ilaha illa ana alaliyul azim inni anallahu la ilaha illa ana lam alid walam ulad. Lam alid henteu ngalahirkeun kaula walam ulad jeung teu dilahirkeun kaula. Inni ana Allahu la ilaha illa ana al-afuwu al-ghafur. Inni ana Allahu la ilaha illa ana mubdi'u kulli syai'in anu ngadohirkeun sakabeh perkara. Wa ilayya jeung ka kaula ya'udu bakal balik itu kullu syai'in. Al-Azizu Al-Hakimu Ar-Rahmanu Ar-Rahimu Maliku Yaumiddini Khalikul Khairi Wasyari Khalikul Jannati Wan Nari Al-Wahidu Dat Nusaiji Al-Ahadu Dat Anu Tunggal Al-Fardu Dat Anu Nyalira As-Somadu Dat Anu Anu Dijadikeun Tatagenan Alladzi Lam Yattahid anu henteu ngajadikeun itu ladzi sohibatan kanu ngabarengan wala waladan jeung henteu kana budak al fardu dat nu sahiji al witru dat anu ganjil alimul ghaibi dat anu uninga kana perkara nu samar wasyahadati jeung nu kasaksi al maliku dat nu ngarajaan al kudusu dat nu maha bersih assalamu dat nu maparin kasalametan al mukminu dat anu maparinan kaamanan al-muhaiminu dat anu maha nalingakeun al-azizu dat anu maha gagah al-jabbaru dat nu maha murba wisesa al-mutakabiru dat nu maha agung al-khaliqu dat nu nyiptakeun al-bari'u dat nu ngadamel al-musawwiru dat nu ngabentukeun al-kabiru dat nu maha agung al-mutali dat nu maha luhur Al-Muqtadiru dat nu maha kawasa Al-Qoharu dat nu maha maksa Al-Halimu dat anu maha hilim Al-Karimu dat nu maha bageran Ahlus Sana'i anu kagungan pamuji Wal Majdi jeung kaagungan A'lamu apal kaula cek Allah Asirro kana perkara samar wa ahpa jeung nu leuwih samar al-qadiru a'lamu sirri dat anu pang uninga-uningana kana perkara samar wa ahpa jeung nu leuwih samar al-qadiru dat nu kawasa ar-razzaqu dat nu ngarizkian paukol kholqi di atas seluruh makhluk wal khaliqati jeung tegesna mah makhluk kabeh. Wa dzakara jeung nyaritakeun Allah qabla kulli kalimatin dina samemeh setiap kalimat inni ana la ilaha illa ana kama sakumaha keterangan auradna nu geus ngadatangkeun kami ukana mapil awali dina nu pertama fi man dijalma da'a anu ngadoa man bihadhil asma'iku ieu pirang-pirang jenengan pal yakul maka kudu ngucap eta si man innaka anta Allahu la ilaha illa anta kada wa kada faman jeung ari paman atu ari sabe jalmana da'a eta ngadoa man bihinna ku ieu hadhil kalimat
Kutibatah dituliskeun ieu man minas sajidina ti golongan jalma anu sarujud kabeh. Ti golongan jalma anu sarujud kabeh al-muhbitina tur anu taroat kabeh. Alladzina tegesna majalma-jalma yujawiruna anu natanggaan ieu ladina Muhammadan ka Kanjeng Nabi Muhammad wa Ibrahim wa Musa wa Isa wa nabiyina shalawatullahi alaihim pidaril jalal dina lembur kaagungan. Walahu jaya tetepikeun man sawabul abidina ari pahala jalma nu ibadah kabeh fis samawati wal arodin di antero pirang-pirang langit jeung bumi. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala kulli abdin mustofa. Doa Ibnul Mu'tamir. Ari ieu doana Ibnul Mu'tamir wa huwa jeung ari itu Ibnul Mu'tamir teh Sulaiman At-Taimi. Eta teh Sulaiman At-Taimi. Wa tasbihatuhu jeung pirang-pirang tasbihna itu Ibnul Mu'tamir radhiyallahu anhu. Ruya diriwayatkeun naon anna Yunus bin Ubed. Sayaktosna Yunus bin Ubed roa eta ningali itu Yunus. Rojulan kahiji lalaki pil manami dina waktos pulemna. Miman nyatana mati jalma kutila. Anu terbunuh ieu si man syahidan barina maut syahid. Bibila di Rum di negara Romawi. Pakola tuluy ngucap. Eta Yunus bin Ubed ma ari naon perkara na abdoluma eta pang unggul na perkara waalaikumsalam. Insyaallah tiap malam Sabtu malam Minggu mana bieu teh Abdul maeta pangunggulna perkara roaita anu ningali anjeun sama di ditu minal amali tina pirang-pirang amal pakola ngucap eta rojul roaitu ningali kuring tasbih Ibnul Mu'tamir kana pirang-pirang tasbihna Ibnul Mu'tamir minallahi ti Allah azza wa jalla bimakanin dina hiji tempat. Wahia jeng ari itu tasbihatu Ibnul Mu'tamir hadihi eta iya subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah huwallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Adadama kalayan sabing bilangan perkara kholako anu nyiptakeun Allah wa adadama jeng kalayan sabing bilangan perkara wa anu ari Allah kholikun eta dat nu ngadamel wazina tama jeung kalayan satimbang perkara kholakon nu nyiptakeun Allah wazina tama jeung kalayan satimbang perkara wa anu ari itu ma kholikun eta dat wa anu ari Allah kholikun eta dat nu nyiptakeun wa mil ama jeung kalayan sapinuhna perkara kholakon nu nyiptakeun Allah wamil ama jeng kalayan sapinuna perkara huanu ari Allah kholikun eta nyiptakeun wamil asamawatihi jeng kalayan sapinuna pirang-pirang langit na Allah wamil aardihi jeng sapinuna bumi na Allah wamithla zalika jeng pantarna eta mil uma kholako wamil ama huwa kholik wamil ama samawati wamil aardihi wa ad'afi dalika jeng pirang-pirang tiklanana eta nu kabeh wa adada kholkihi jeng kalayan sabing bilangan makhlukna Allah wa zinata arsihi jeng kalayan satimbang arasna Allah wa muntaha rahmatihi jeng panungtungan rahmatna Allah wa midada kalimatihi jeng kalayan mangsina pirang-pirang kalimat-kalimat Allah wa mablago ridohu jeng tempat tepi na karidoan Allah hatta yardo sahingga yen ridho Allah ida rodia diman wa ida rodia jeng dimana-mana ridho Allah hatta yardo wa ida rodia wa adadama jeng kalayan sabing bilangan perkara zakaro nu eling huka Allah bihi ku eta ma saha kholkuhu makhlukna Allah
fi jami'i madina sakabe perkara madho anu geus kaliwat ma wa adada ma jeung kalayan sabing bilangan perkara hum anu ari itu kholku zakiruhu eta anu eling kabeh hu ka Allah fi madina perkara bakia anu tumetep ma fi kulli sanatin dina setiap taun wa sahrin jeung bulan wa jumatin jeung minggu wa yaumi wa lailatin jeung sapoe sapeuting wa saatin jeung dina sawaktu mina saati tina pirang-pirang waktu wa syamin jeung pangambe wa napasin jeung empesan minal anpasi tina pirang-pirang napas wa abadin jeung salalawasna minal abadi tina pirang-pirang salalawasna min abadin ila abadin abadi dunia wa abadil akhirah wa aksaro jeung leuwih loba min dalika tinimbang abadil abadi dunia wa abadil akhirah layan koti unteu narima pegat naon awalu mimitina aksar walayan fadu jeung teu beak naon akhiruhu panungtunganana aksar doa wungkul ieu mah nya bari maklum ieu mah doa Ibrahim bin Adham ari ieu eta doana Ibrahim bin Adham Ruya Erowa ngariwayatkeun Sa Ibrahim bin Bashar ngariwayatkeun Khadi